Kan be eueuh hiji. Tangan ka santri, aya tanu tadi teh. Sia meuncit be aingnya cak ke kiai teh. Oh, kiai. Kunaon atuh dipencit? Ye, atuh nu Allah cek teh. Atuh ku ulah dipencit, bener ge nu Allah ulah gede teuing atuh. Kiai ngarumah sial ta santri goblok cek. Ieu kan salah mere ilmu. Nuncan wayah dibere Allah Allahan bae, akibat dibere akhirnya kos kitu tah. Bere heula fikih, bere heula tauhid, ulah langsung ke Allah Allah bae. Asana sendal kiai beak kabeh. Masya Allah. Nah, iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Jadi kudu tata cara thariqahna mimiti tauhidna heula. Awal wajibin alal insan ma'rifatul ilah bistiqon. Bistiqon sifat 20 nu mantep heula. Sanggeusna sifat 20 nu wajib ka Allah, nu mustahil ka Allah, nu jaiz ka Allah.